Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahallan nikaha wa harramas sifah. Wassalatu wassalamu ala man da'a ila sabilin najah Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi alladhina jahadu ila daril falah. Amma ba'du, faqad qala rabbul manan fi kitabihil Qur'an. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqoo rabbakumulladzi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa basa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Al-ayah qala habibus syafa'ah ay nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam man tazawwaja faqad u'tiya nisful ibadah. Al-hadis al-awwal anu kusim abi dihormati tur ditedak-tedak doana sareng kaberkahan ilmu'na. Para alimil ulama, para kiai, para hujaj, para ustaz wal ustazah, tokoh agama, tokoh masyarakat oleh kesepuhan setempat, bilkhusus anu kusim abdi dihormat guru urang sadayana anu alhamdulillah parantos nampak hadir di tengah-tengah urang. Hayu urang doakeun asa ayyuasiya arzaqahum amin, wa yutawila a'marahum amin, wa yuhassila maqasidahum ay maqasida dunya wal akhirah amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Tak lupa yang saya hormati kepada aparatur pemerintah baik sipil maupun militer berikut staf-stafna dimulai nu handap nepi nu luhur, Bapak Lurah, Ibu Lurah, Bapak RT, Ibu RT, ayah Bapak RT, kudu ayah, kudu ngagugulukeun kanu jadi masyarakat. Pirakunya ta ayah Bapak RT. Mudah-mudahan pemimpin-pemimpin urang, khususna pemimpin anu hadir tina mahkalah anu mulia, singa jadi pemimpin anu istiqomah tur amanah dina urusan negara leuwih-leuwih urusan agama. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Oke, kepada sohibul hajat, sohibul bet, anu sami sangat kusim abdi dihormati tur disegani. Ayana ieu acara tea kusareatna aya sohibul hajat. Dingarana ieu acara walimatul urus atau acara pernikahan kusabab aya dua insan anu isukan hatena dilanda kabahagiaan jeung deg-degan. Bener teh Nuriah? Soalnya di ditu mah di kobong teh teh Nuriah tadi sana mina? Suhenna. Amun di kobong sok disebutna Nuriah. Tah mudah-mudahan teh Nuriah teh hatena sing dilanda kabahagiaan soalna deg-degana geus ku abi ayeuna. Aina deg-degan, nervous ditinggalikeun ku seueuran. Mudah-mudahan sohibul hajat khususna anu arek ngalaksanakeun kana acara pernikahan teh sing dilancarkeun timu-timulai nepi ka akhirna sareng mudah-mudahan
tea ngajadi keluarga anu sa'adatu daroin nyaita bahagia dunia akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Tehilap oge ka Murotibul Aukot atau MC, pula para panitia penyelenggara, dimulai panitia jamuan makanan, jamuan minuman, panitia dekorasi oge panitia sound system. Anu sami sangat kusim abdi dihormati tur disegani. Mudah-mudahan kacapekna urang kesang anu kaluar tina miniti tarang singa jadi kocoran magfirah ti Gusti Allah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Terdebes kepada hadirin sadayana, baik bapak-bapak, ibu-ibu, ayah ibu-ibu hadir, para pemuda pemudi, santriawan santriawati, anu ti masing-masing anpihan, teristimewa naka kaum anu sok selalu antusias, selalu semangat dina tolab ilmunya eta kaum ibu, kaum ibu-ibu. Kunaon hadirin kaum ibu-ibu teari sebutna selalu antusias, selalu semangat dina neangan ilmu. Coba urang tingali dina lembur-lembur, dina kampung-kampung, nalika ayat pengajian kecamatan, ibu-ibu mah bring pengajian kecamatan. Nalika ayah pengajian desaan, ibu-ibu mah bring pengajian desaan. Atau orang tingali lamun ayah acara muludan, ayah acara rajaban. Perbedaan lamun rajaban ibu-ibu jeung rajaban bapak-bapak dipisah. Contoh lamun rajabana dipisah, rajaban ibu-ibu mah aya nu shalawatan, aya nu kasidahan. Cikasidahna teh janganlah bercermin, jangan bercermin di air kiruh. Tak coba lamun muludan atau rajaban bapak-bapak, di dia saha anu pernah ningali bapak-bapak aya nu kasidahan? Pernah? Aya anu salawatan kitu tuh pas nalika rajaban atau muludan? Sim abdi mah tacan pernah ningali bapak-bapak kasidahan. Tah makana disebut nage ibu-ibu mah selalu semangat. Contoh lamun ker pangajian tea, pangajian bapak-bapak sareng ibu-ibu, saur pun guru luwih semangat magahan ibu-ibu. Saur pun guru di Bogor cenah luwih semangat kene magahan ibu-ibu, sanes kutu semangat magahan bapak-bapak teh. Contoh respon lamun bapak-bapak ngerti kana cariosan anu ngaos, unggek naun sakali dua kali, ibu-ibu mau unggekan ulak ilik tol babaturana. Oh kitu goreng, kitu hoemnya gorenganan mah kitu. Tah eta bapak-bapak mah beda, mual bapak-bapak geplak-geplak kanu sisina, kanu kiri, kanu kanan, mual tah bapak-bapak mah kitu. Makana ibu-ibu mah antusias, kusaking antusias nah ungguk-ungguk kana loba. Dek eta ungguk-unggukan ngarti apa itu intina, geus ungguk-ungguk, geus ungguk-unggukan, ungguk-unggukan tunduh atau antoge. Mudah-mudahan eta teh kenyingkeun urang teh kana kaberkahan, kana kaberkahan ilmu, kana kaberkahan urang sasarengan sareng jalma anu gaduh ilmu. Mudah-mudahan urang sadayana sane
jeung ibu-ibu bae urang sadayana tina ieu tempat tea lengkahna sampean urang kana ieu tempat bapak-bapak pemuda-pemuda ngaluangkeun waktu na pikeun kana ieu tempat ngarelakeun waktu nonton bola na ayeuna aya tontonan bola nya hadirin ayeuna aya tontonan bola emang Indonesia masuk oh masuknya pangarelakeun waktuna ngepatkeun dua pananganana mudah-mudahan kempelna urang tina mahfalah anu mulia calikna urang tina ieu tempat tea ngajadi hiji wasilah urang tiasa kempel sasarengan di tempat anu paling indah tempat anu diridoi ku Allah tegesna surga Allah amin ya Allah ya Rabbal Alamin puja puji ngenungkul ka Gusti Allah anu maha suci anu maha terpuji puja ngenungkul ka Gusti Allah anu maha esa anu maha nyiptakeun alam semesta serta isina Allah tos masihan kabahagiaan hadirin Allah tos masihan nikmat anu paling ageung nyaeta nikmat sehat badan urang alhamdulillah bahkan tanpa kurang disadari nikmat ageung teh nyicutna urang eta teh mangrupakeun nikmat karena nikmat dina kitab teh dijelaskeun bahwa sadaya nikmat teh aya 100 kupingkeun nikmat teh aya baraha ibu aya 100 anu 100 teh kabagi kana dua bagian naon dua bagian teh meunang 50-50 lain tapi urang tingali kana lafad bismillahirrahmanirrahim ku santri dilugotan lafad bismillahirrahmanirrahim bismillah kalawan nyebat jenengan Allah ar-rahman anu mapari nikmat agung di dunia ar-rahim tur'anu mapari nikmat di alif di akhirat perbedaan antara ar-rahman ar-rahim pertanyaan hadirin kunaon lafad ar-rahman di makna nikmat agung di dunia kunaon ar-rahim di makna anatea nikmat alif di akhirat kusabab ar-rahman dimaknaan nikmat agung anu dipasihkeun ku Gusti Allah di dunia nyaeta Allah pepilih kasih Allah teh pepilih kasih di dunia jalma mukmin dipasihan nikmat jalma non mukmin atau non Islam dipasihan nikmat tukang jinah dipasihan nikmat tukang maling oge dipasihan nikmat naon kitu nikmat tukang maling tukang zina naon maling na anu zina naon maling na anu nikmat naon zina na anu nikmat ta anu ngajadi nikmat teh nalika si maling lain cukat cokot barang batur maksudnya barang-barang di rumahnya barang batur anu di rumah lain eta tapi anu ngajadi nikmat jelma nu maling nyicutna si maling teh nikmat berupa nikmat nu agung ti Gusti Allah nikmatna jelma anu zina pea lain cubak-cabakna anu nikmat lain rujak-rojokna anu ngajadi nikmat tapi si zina si tukang zina bisa ngicup bisa ngomong-ngomong jeung ngicupna eta ngajadi nikmat makana tina lafad ar-rahman sadayana tea ku Allah dipasihan kanikmatan saalam dunia saalam semesta teh
ku Allah dipasian kanikmatan sebab dina lafad ar-Rahman Allah tepilih kasih. Urang lanjutkana lafad ar-Rahim. Kunaon ar-Rahim dimaknaan Allah anu masihan nikmat alit di akhirat hadirin ayana terang. Dimaknaan nikmat alit di akhirat teh ku sabab Gusti Allah bakalan pilih kasih. Bakalan pilih kasih nalika masihan nikmat di akhirat. Nyaeta anu kenging nikmat teh di akhirat ngan jalma anu bertakwa. Naon ari takwa teh? Naon bapa ari takwa? Takut sama yang tua. Takwa teh intisalu awamirillahi wajtinabu nawahi. Intisalu awamirillah laksanakeun parentah ti Gusti Allah. Wajtinabu nawahihi jauhan sadaya larangan ti Gusti Allah. Atau filosofna takwa teh maju mundur. Lain maju maju mundur cantik lain. Maju nalika aya parentah ti Gusti Allah. Ku Allah urang titah salat salat. Ku Allah urang titah zakat zakat. Ku Allah urang titah puasa puasa. Eta teh keur maju. Nalika mundur nyaeta jauhan larangan ti Gusti Allah. Anu tadi anu 100 nikmate. Anu 1% hiji ngin hiji teh dipasihkeuna kana lafad ar-Rahman. Kadi dunia berartinya berarti 1% teh nikmat anu 100 1% dipasihkeun ka alam jagat raya atau di dunia. Anu 89 dipasihkeun kana lafad ar-Rahim anu ngajadi penghuni akhirat nyaeta jalma-jalma anu bertakwa. Mudah-mudahan urang sadayana anu hadir tina ieu tempat tina ieu mahfalah anu mulia singa jadi jalma-jalma anu takwa sareng urang tiasa sasarengan sareng Kangjeng Nabi oge para sahabat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Taya kata anu paling sampurna, taya kata anu tiasa bersanding sareng puja-puji, melainkan solawat sinareng salam pamugia dikocor golontorkeun ka makhluk anu 2000 tahun cahayana ku Gusti Allah tos diciptakeun samemeh Allah nyiptakeun langit sareng bumi serta isina. Nama anu tos terpampang jelas di aras bersanding sareng lafad La ilaha illallah tegesna Muhammadur Rasul, yakni habibana wa syafi'ana wa maulana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Teka kantun ka para keluargina, para sahabatna anu nemani Kanjeng Nabi, berikut urang selaku umatna anu hari idza zulzilatil ardu zilzalaha, di mana langit dan bumi digoncangkan sedahsyat-dahsyatna ai yaumal qiyamah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Hadirin rahimakumullah, setiap mayoritas manusia arek anu Islam ataupun non Islam, arek nu Muslim ataupun non Muslim, kaseseueurana manusia pasti
pernah ngerasa anu namana cinta. Ari cinta teh naon teh? Ari cinta teh naon ibu? Cinta teh naon bu? Oh, lamun cik para pemuda, cik pujangga teh cinta cerita indah namun tiada akhir. Benar gitu. Lamun cik santri mah cinta teh diibaratkan amil maknawi, benar? Mala yutalafadu bil lisan wala yudroku bil aini bal yudroku bil janani faqot. Cinta teh tetiasa diucapkan kulisan wala yudroku bil ain wal katingali kumata ngenungkul karasa kuha. Kuhate tah eta definisi cinta menurut santri. Tapi mungguh ulama sufi, mungguh ulama sufi cinta teh mangrupakeun anugerah terindah ti Gusti Allah anu dipasihkeun ka umat manusia. Tapi anu jadi pertanyaan teh cinta anugerah nukumailan nyaeta cinta nak fisabilillah ayak di jalan Allah. Hablum minallahi wa hablum minannas, mencintai Allah dan mencintai sesama manusia. Mencintai dan mencintai ya. Tuh cinta teh dicintai. Geus katingali kumata nempel kana hate, geus nempel kana hate sesek kana dada, geus sesek kana dada mules kana beuteung, geus kana beuteung dikaluarkeun. Cinta teh dicintai. Allah subhanahu wa ta'ala entos nyiptakeun alam semesta serta isina. Allah nyiptakeun langit sareng bumi, aya bulan bintang matahari, aya malam sareng siang, aya tanah, aya cai, aya api. Kitu oge Allah nyiptakeun ka makhluk anu paling sampurna anu disebutna hayawanun natikun. Tegas nama manusia, mana manusia? Benarnya, urang arek sombong he, tanuh eta boga urang, sawah eta boga urang, imah eta boga urang, kampung eta boga urang, istri batur oge boga urang. Tah eta teh singkatan tina manusia, mana manusia? Perkara anu tiasa disombongkeun hadirin. Karena eta sadayana teh titipan ti Gusti, ti Gusti Allah. Kunaon disebutna manusia? Karena urang teh teu gaduhna naon. Disebutna jelema karena bijil ti beuteung emak lain jelepa, bijil teu beuteung ti beuteung bapa. Tah balik deui disebutna manusia teh hayawanun natikun, makhluk anu tiasa berpikir. Karena nalika Gusti Allah nyiptakeun malaikat ngan dipasihan akal, nyiptakeun hewan ngan dipasihan, nyiptakeun hewan ngan dipasihan hawa nafsu. Beda sareng manusia, urang teh dipasihan akal serta hawa nafsu. Nalika malaikat dipasihan akal, cik Gusti Allah pilih malaikat diciptakan titah ruku, ruku sampai poe kiamat. Nalika malaikat pertama kali diciptakan ku Gusti Allah titah sujud, sujud ka poe kiamat. Tah manusia mah beda, aya manusia teh anu akalna dilingkupi ku hawa nafsu, aya manusia anu hawa nafsu na teh dikendalikeun ku akal. Tah urang teh supaya urang tiasa ngendalikeun hawa nafsu urang ku akal urang,
Selain urang dipasihan hawa nafsu, urang dipasihan akal, nalika urang arek migawe kagorengan, cegah ku diri urang nyalira. Tah mudah-mudahan urang sadayana teh anu hadir tina ieu tempat urang tiasa ngendalikeun kana hawa nafsu urang. Manusia masih bicara mana manusia. Oge makhluk anu paling sae, anu paling baik bentukna. Saur Gusti Allah dina Al-Qur'an surat At-Tin ayat 4. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sesungguhnya kami telah menciptakan kepada manusia dengan bentuk yang sebaik-baiknya. Maka oleh karena itu temenang kajalma-jalma teh ku ayana sifat insecure. Urang mah pendek, urang mah butut doang benteng tuan, urang mah jangkung doang pangajulan toro, urang mah hideung, urang mah gendut. Teu bisa kitu, karena jalma jangkung aya manfaatna, jalma kuru aya manfaatna, jalma gendut aya manfaatna. Manfaatna jalma jangkung, lamun nalika batur mah teu katepi eta kacapi jambu, manehna mah teu kudu nyaran pangaju langsung di ala. Manfaatna jalma gendut ngeunaheun ditangkepna, bener. Tah makana eta teh sadayana teh makhluk anu diciptakeun ku Gusti Allah pasti aya manfaatna. Hadirin sadayana, calik nasim abdi dipayun para hadirin teh sanes arek ceramahannya. Bari judulna teh sanajan judulna ceramahan, soalna lamun dikitu-kitu imah itung-itung cacahan sareng ta'aruf perkenalan. Karena tak kenal maka tak sayang maka kehelanan. Amun terkenal tanyakeun heulan, tanyakeun heulan anu dipayun teh saha namina. Tos gaduh tacan atau gaduh naon heulan. Tanya, amun arek ngabahas kana pernikahan jero-jero jamu dipayun teh tacan ngalaman jadi bingung. Ieu mah urang cacahan be nya ibu, nyapa urang cacahan. Ieu mah bener-bener cacahan. Tapi lamun arek dongkap karompok, enggal gerbang pintu dibuka kecuali malam doang ditutup. Hadirin calon kawin, hadirat calon maut rahimakumullah. Aya hadirin anu calon kawin nu dipayun iraha meureun. Aya hadirin anu calon maut sadaya nageh calon calon maut. Mun beda na ningali anu pemuda pemudi sareng anu kolot, sok anu ngora teh ngomongna geus bau tanah. Bae mah anu ngomong, bae mah anu 16 taun keneh bau tanah. Malah ngomong ka anu kolot, bae anu kolot masih panjang ku sering sedekah. Ieu mah anu karak 17 taun manggih. Kakekna, uyutna, sugan teh pas lewat sawili bongkok. Urang eta sopan, urang ngaleleceh. Ngaleleceh ka nu kolot teh, mendakan eta mah geus bau tanah. Kumaha ngeurnya bau tanah teh? Atuh anu ka sawah beda deui eta mah, Pak. Berbicara tentang menikah, saha hadirin anu teu hayang nikah? Aya nu teu hayang nikah? Anu encan hayang gira-gira, anu geus ge hayang deui, bener. Eta mah kudu nyiaran ridho ti istri anu kaheula.
Tapi ingatnya ulah iya ngeta boga istri hiji atau dua misalkan. Tapi na daharna jeng lauk asin jeng cocol uyah ingisin ke atau kurusa imbang hayang boga pamajikan hiji lewih ti hiji dua lewih ti dua tilu diharap nangges ayah mobil pajero imah nangges di gerbang beri ayah cucukan sawah nangges ngalaya harta nangges ngagaletak di tengah imah teh kurusa imbang iya mah dahar sehari-hari naoge jeng lauk asin jeng cocol uyah nggus ngomong hayang boga istri lebih tehe tigi bahagia kemulah netanu hiji hiji nage pake baju nak elek nasuek benar gitu karena caur pun guru di Bogor nyarios laki-laki anu sejati teh laki-laki anu gagah teh lain laki-laki anu boga istri lebih tinggi melainkan hiji istri kapake kapakean maksudnya lain kapakean gitu doang lain pake daster doang nalika boga hartana belikeun istrina anting ulah ku eta ku pepelik nanta kunante ya, ku jarum pentola ya. Belikeun tiung nalika ningali istrina sanajan geus kolot nya pak, sanajan rumah tangga nantos lila ningali tiung istrina teh geus kupat kaput komo behana geus dietakeun ku paniti nonjok di nonjok deui perhatikeun ulah samtang mentang tos lila samtang-mentang teh rumah tangga nantos belasan tahun tapi nah harmonis teh sanes nalika panganten baru sanes sabulan dua bulan melainkan karena sampai tua hadirin sakumaha nuku urang terang teh bahwa nikah mangrupakeun sunnah Kanjeng Nabi sakumaha dina hadis anu masyhur an nikahu sunnati faman ragiba an sunnati falaisa minni saur Kanjeng Nabi ari nikah teh sunnah kaula saha jalma anu teresep kana sunnah kaula maka jalma eta teu termasuk golongan kaula tah eta lamun urang yang diaku golongan Kanjeng Nabi laksanakeun sunnah Kanjeng Nabi terus kumaha anu masih jomblo apakah nu jomblo tidak termasuk golongan Nabi hei nikah teak salah sahiji sunnah anu agung Kanjeng Nabi berarti aya sunah-sunah anu sanes. Contohna urang ngalaksanakeun salat duha, tahajud Senin Kamis eta teh termasuk sunah Kanjeng Nabi. Nikah menurut lugawi nyaeta al-ijma kadar-kadar kumpul. Tapi menurut pemuda teh nikah singkatan tina tilu huruf nikah ayat tilu nun kaf sareng ha nuna ni'ma kafna karasa hana hanut dari jeung dadakan bener gitu pak bener gitu bu berarti singkatan nikah teh nikmat karasa hanep sakumaha ciko idah nikmatul dunya salasun faltu tabar lumsun waqublatun wa idkhalu zakar nikmat dunya teh sadayana aya tilu nyabak hiji nyabak dua nyium tilu ngasupkeun ngasupkeun deh etama idkhalu syai fi syai ngasupkeun hiji perkara kana perkara anu sanes tegasna ngasupkeun curug kana liang irung
Hadirin rahimakumullah, saur Kanjeng Nabi ayat tilu perkara anu ulah di akhir-akhir anu kudu diburu-burukeun urang candak. Salah sahijina nyaeta wal aynu idza wajadta laha kufwan. Bila mana anjeun boga anak parawan maka geura nikahkeun. Bila mana urang geus boga anak parawan anu wancina nikah teh geura nikahkeun, ulah diengke-engke. Ulah diengke-engke karena kadituna teh bakal nimbulkeun kana fitnah. Tapi hadirin ibu bapak, nganikahkeun anak parawan teh sanes ngeunungkeun sanikah-nikahna. Pertama kudu cukup umurna, kudu cukup ilmuna, kudu aya bekelna. Poin pentingna nyaeta kudu aya jodoh. Jodohna arek dikukumaha oge, geus cukup umurna, geus cukup ilmuna, tapi eueuh jodohna nek kawin jeung saha? Kanjeng be. Nek nikah jeung saha? Nek nikah jeung gebo. Tah makana poin penting, poin penting nanya eta kudu aya jodoh, kudu aya jodohna. Arek ngaleutulannya. Lanjut. Urang lanjut deui aya hiji kisah, kisahkeun. Aya hiji kisah anu mana teh aya hiji santri. Hiji santrina keur ngarang kana kitab. Nalika si santri eta teh ngarang kana kitab, keur ngarang kana kitab. Jadi musonib. Santri teh keur ngarang kana kitab, tiba-tiba ngarasa lapar beuteungna. Emang sakitu hadirin, namun urang keur ngaji, urang teh keur nyoret kana kitab, lamun dikobong sok ngarasa lapar. Ieu ge nu diareup ngarasa lapar. Lapar bapak-bapak? Lapar. Tahan, Pak. Keudeung deui. Nalika keur nyoret kitab, nalika keur ngarang kana kitab teh ngarasa lapar. Tiba-tiba dina tepi sungai teh ngarangna keur di tepi sungai, di gigir sungai. Kitu aya nu hanyut naon tai lain. Hiji buah apel lain tai nya. Hanyut naon si ngambang. Naon kitu? Eta tah aya nu hanyut, aya nu ngambang. Palidnya aya nu palid naon bahasa palid ngeuleuyeur ka hilir tah eta teh aya nu hanyut, hanyut geuleuh, hanyut geuleuh nya. Aya nu hanyut eta teh nu hanyutna hiji buah apel. Dicandak ku si santri teh saking laparna, dituang buah apel teh. Nalika tos beres ngamam buah apel, arek lanjut ngarang kana kitab. Tapi tiba-tiba otakna pikiranna teh paroroek karorosong. Khawatir anu jadi santri eta teh kunaon kaula teh, malah paroroek pikiran, malah kosong pikiran kaula. Diinget-inget bahwa buah apel teangan ku si santri eta tangkal buah apel. Kapendak tangkal buah apel nate tetebih tu jauh tina tangkal apel aya hiji abah-abah. Hiji abah-abah diteangkeun ku si santri eta. Onci kurang, assalamualaikum bah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cik si abahna. Punten abah, bade naros ieu teh buah apel saha? Tangkal buah apel saha, cik si abah?
tangkal apel teh gaduh abah cus cik si santrina tea kaula tadi teh ngamam hiji buah apel anu hanyut anu non anu palid di tepi sungai dicandak kaula nyuhunkeun kabarokahan sareng halalna cik si abah bakal dibarokahkeun bakal dihalalkeun ujang lamun ujang tea macun wulan ti kebun abah selama 3 bulan. Eta teh ngan hiji buah apelnya tata kusi santri tea dilaksanakan syaratna macul selama 3 bulan. Nalika antos sampe kana 3 bulan teh dongkap deui si santri kana si abah. Abah kaula teh tos beres macul selama 3 bulan. Cik si abah na tea kukaula bakal diridokeun kukaula bakal dihalalkeun asal anjeun kudu nyomponan kana hiji syarat bae unci kurang we geus dikasih hati minta minta jantung musaking si santri teh palayanan kehalalan karidoan dilaksanakeun naros si santri tea naon kitu bah syaratna cik si abah teh anjeun kudu nganikah anak kaula tak atuh tadina hatena atuh tapi cik si abah tapi anak kaula teh ujang ceng eueuh sukuan eueuh leungeunan eueuh sungutan eueuh mataan eueuh celian kawin jeung bonteng tah eta teh tapi si santri ku si santri tea dilaksanakeun nalika dongkap karempok si abah na teh calik si santri pas kitu si abah na teh nyauran kanu jadi anakna neng tiba-tiba anu nyaut kah bari jeung suarana lembut kaya sutra pas mikir si santrina cenah teu gaduh mulut kunaon bisa nyaut candakeun cai ka dieu candakeun leueut ka dieu aya tamu tah mikir si santri ongkoh teu gaduh kaki ongkoh teu gaduh tangan teu gaduh mata tapi nyandakeun ka leueutan pas nalika si awewena anu jadi putri si abahna ngangsuhan ka leueutan teh kaget anu jadi santrina bahwa anu bakalan ngajadi calon istrina teh gulisna kawanti kawanti-wanti kunaon sababna si abah teh nyarios tak aya sukuan tak aya kakian karena putri kaula teh saur abah tacan pernah ngalampah kana jina kunaon putri kaula disebut ku kaula teh aya mulutan karena mulut nate selalu dibaca Al-Quran pikeun maca Al-Quran taya disebut taya dua pananganan ku sabab panangana putri kaula teh tacan pernah cundak candak kana perkara anu haram kunaon disebut nata aya mataan karena putri kaula teh tacan pernah ningali perkara anu ngajeremuskeun kana neraka sareng disebutna taya dua kupingan atau dua cilian eta teh kusabab putri kaula tacan pernah nguping kana perkara-perkara anu kotor tah nalika santosna kitu eta si santri sareng anu jadi putri na si abah teh nikah tamat. Anu ngajadi santri teh anu ngarang kana kitab anu namina Sayyid Idris bin Abbas anu ngajadi ramana Imam Syafi'i sareng anu awetea nu namina Fatimah binti Ubaidillah anu ngajadi ibunda na Imam Syafi'i. Maka ketika orang soleh dan soleha dibersatukan dalam sebuah pernikahan maka lahirlah keturunan-keturunan anu soleh terus soleha lahirna Imam Syafi'i anu ngajadi madhab urang sadayana.
hikmah tina cerita, hikmah tina kisah ieu teh ngajarkeun ka urang hadirin bahwasana lamun urang teterang perkara gadusaha ka pemilikana teh urang kudu teangan halal sareng ridona. Tapi inti tina cerita ieu, tina kisah ieu teh ngajarkeun ka urang bahwasana urang teh lamun neangan jodoh, lamun neangan pasangan ulah sok ningali rupa, ulah sok ningali rupa na sanajan cenah lamun aya keneh pilihanan mah kunaon ujing anu bimali bibir monyong 5 senti. Sanajan aya pilihanan tapi ngarana sanajan lamun geus takdir mah dek digeul kumaha kembeung. Sanajan urang curik getih urang teh jodohna jeung jalma anu dimali, jalma anu pengkor. Jalma anu pengkor tapi lamun entos takdirna bakalan ngajadi jodoh. Coba lamun urang hadiri ningali kana rupa, ningali kana bentukna mul aya angges-angges. Contohna aya pameget neangan calon istri mendak hiji awewe sedengnya henteu isin dibawa undangan teu kudu lewat jalan pipir. Jalan hareup teu isin. Aya deui manggih awewe nu kadua gelis. Gelis dek nojeng eta cina manggih deui awewe nu katilu leuwih gelis kitu deui awewe anu datang ka hiji nu datang hiji teh biasa bae tapi teu isin dibawa undangan anu kadua kasep arek jeung anu kasep anu katilu leuwih kasep sampai kasepna kasep siga Zen Malik Maherjen. Tah eta moal aya rasa puas, moal aya rasa cukup lamun urang ningali kana rupa. Tah wakana bila ada seseorang yang telah mencintai kita, contohna lamun geus aya hiji lalaki anu bener-bener ka hiji awewe, lamun geus bener-bener cinta ka hiji awewe teh moal loba cincong, moal loba alesan, intina moal loba bacot. Bener pastina oge dilangsungkeun dihalalkeun. Ieu mah aya misalkeun lalaki, lalakina teh tadina geus bubuguhan berapa tahun? 5 tahun misalkeun. Geus 5 tahun ngajagaan jodoh batur. Geus 5 tahun ngajanjian dek datang bulan Sawal. Teu jadi aya alesan. Terus ngajanjian deui rek datang bulan satu acan haji. Teu jadi deui aya keneh alesan. Ngajanjian deui entos bulan haji. Nah bulan haji bae geus waktu nani. Nikahan batur mah ieu mah karek arek datang karek eta oge lain datang bari jeung janjina teh diingkari deui. Nu kitu mah disebutna lalaki-lalaki bullshit. Cik bahasa kuari bullshit, lalaki yang banyak omong. Tanu kitu lalaki eta teh tinggalkeun ulah dipertahankeun. Karena sesuatu yang meyakinkan pertahankan, sesuatu yang meragukan tinggalkan. Hadirin JJ jedag jedug jajaran jomblo rahimakumullah anu buri jajaran jomblo ge anu hareup manggeus aya jajaran jomblo rahimakumullah. Selain nikah teh mangrupakeun sunnah Kanjeng Nabi. Nikah teh mangrupakeun ibadah urang ka Gusti Allah.
sakumaha tina hadis tina kitab mukhtar la hadis dijelaskan saur kanjeng nabi man tazawwaja faqad u'tiya nisful ibadah, barang siapa yang menikah maka ia telah diberikan setengah pahala ibadah. Tegasna sajalma anu nikah jalma eta tetos dipasihan setengah tina pahala ibadah. Alhamdulillah. Nikah teh lain mensa ukur nyalurkeun hawa nafsu, lain mensa ukur nyalurkeun syahwat, tapi nikah teh urang ibadah ka Gusti Allah. Maka cintai pasanganmu, sayangi pasanganmu, hormati pasanganmu, kudu saling percaya. Lain ditentukan cinta sayang hormati teh istri kanu jadi suami doang hadirin. Lain cinta hormat sareng sayang teh ditentukan pikeun suami doang hadirin. Tapi kudu saling mencintai, saling menyayangi, saling menghormati. Karena Allah teh teh ningali kana jenis manusia. Arek eta lalaki lamun cik Gusti Allah, lalaki eta suul akhlakna goreng, akhlakna tetep akhlakna goreng. Lamun lalaki eta bagus akhlakna cik Gusti Allah, sanajan di mata manusia teu sampurna, tapi lalaki eta sampurna di Gusti Allah. Sanajan awewe eta teu sampurna rupana, biasa bae tapi akhlakna, ilmuna bari jeung dipake eta sampurna ti Gusti Allah. Sanajan awewe tea ku batur ku masyarakat teu kakenal sopan azabna, tapi cik Gusti Allah lamun hiji jalma antos alus bakal dialuskeun. Maka cik Gusti Allah lamun jalma eta suul akhlakna goreng, akhlakna maka jalma eta tetep goreng. Karena saur kanjeng nabi jalma iman jalma teh sampurnana iman jalma, sanes ilmu na nusur, sanes kaset, sanes gilis, tapi sampurnana iman hiji jalma nya eta akhlakna anu mulia. Dina Al-Qur'an surat An-Nisa anu berbunyi ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, anu artina ari pamegeteh, adapun laki-laki itu pemimpin untuk perempuan. Tapi urang tingali deui anu jadi pemimpin teh anu kumaha lakina? Apa anu kaset? Apa anu gagah? Lain lalaki anu biasa disebut pemimpin pikeun awewe anu soleh. Dijelaskeun dina kitab Asbabun Nuzul bahwasana rijalun solihun, laki-laki anu soleh. Lain laki-laki anu bragajul luar jeung jerona. Kunaon disebut braga junior jeung jerona teh? Karena zaman ayeuna mah pemuda-pemudi urang teu tiasa ningali kana fashionna, urang teu tiasa ningali kana sesailan bajuna. Aya lalaki conto calanana suek-suek, bajuna suek-suek, tapi akhlakna mulia, berbakti kami ngajadi orang tua. Sholat Jumat can pernah katinggalin, sholat lima waktu can pernah katinggalin, sholat sunahna can pernah katinggalin. Eta teh disebutna lalaki anu soleh. Sanajan pakaianna teh doang preman cenah basa kuari, tah eta disebutna lalaki anu soleh, rijalun solihun, lalaki anu soleh.
Dina hiji hadis Kanjeng Nabi dijelaskan, al-mar'atu sholihatu khairun indallahi min alfi rajulin ghairi sholihin. Lamun arek dibundang banding, ari hiji awewe anu sholihah eta luwih alus indallah mungguh Allah. Min alfi rajulin tibatan sarebu lalaki wiri solihin anu tu soleh eta teh hiji awewe anu solehah luwih alus pangkatna di hadapan Gusti Allah dibandingkeun jeung sarebu lalaki anu tu soleh. Makana kukituna sadayana lamun urang nyaran jodoh, nyaran pasangan teangan anu soleh tur soleha. Teangan kurang teh pasangan anu soleh. Teangan pasangan kurang teh anu soleha tur soleh. Ulang neangan kana rupa na bae, ulang neangan kana harta na bae, tapi urang teangan pasangan teh pasangan anu soleh tur soleha. Tapi neangan pasangan anu soleh sareng soleh teh urang kudu ningali kana diri urang ulan, cik bahasa kiwari mah introspeksi diri. Urang teh kudu introspeksi diri, ulangan saungkul urang ngomong ngayang istri anu solehah doang Siti Fatimah. Kalakuan urang teh juga Abu Jahal. Ula sok ngomong ngayang istri doang Siti Khadijah. Kalakuan urang doang Fir'aun ngarasana urang karak ngising sakali. Ulangin ngomong ngayang suami doang Kanjeng Nabi, tapi kalakuan urang eusa tai kukuna acan kalakuan urang siga Siti Khadijah. Ula sok ngomong ngayang suami anu kadoan Sayyidina Ali, sedangkan urang jauh ka mending-mending siga Siti Fatimah. Maka cik pribahasa teak dijelaskan bahwasana percaya diri itu bagus, tapi sadar diri itu harus kudu sadar diri urang. Nalika urang teh sadar diri, urang teh tiasa introspeksi diri urang, ngabebenah kana diri urang. Anu tadina baik jadi lebih baik, anu tadina teu baik jadi baik. Tah eta nu kahiji urang kudu sadar diri, ngabebenah diri urang. Hadirin rahimakumullah, urang teh diciptakeun ku Gusti Allah. Arek manusia pokona anu aya di alam dunia teh diciptakeun berpasang-pasangan. Contohna manusia nya eta aya lalaki aya awewe. Aya lalaki aya awewe eta teh tos dipasangkeun. Kurang ditelaah deui hadirin. Anggota tubuh urang ge dua-duaan sajodo-jodo, conto di handap urang. Aya nu ngaranna kuku. Aya deui nu ngaranna ping-ping. Terus aya deui nu ngaranna dada. Naek ka luhur dada aya nu ngaranna skip. Aya nu ngaranna susu. Naik deui kana luhur aya nu ngaranna tak-tak, tak-tak. Aya deui arana pipi, naik ka luhur teh aya nani ye. Mudahan aya hikmahna bari jeung teu kaharti. Bari jeung suraseuri cenahnya, bari teu kaharti. Mudah-mudahan sanajan teu kaharti. Tina assalamualaikum na bae, mudah-mudahan tos kaharti. Kahartoskan lafad assalamualaikum hadirin. Tosnya tina mukodimah
urang teh kenging ganjaran tina puja puji solawat, urang kenging ganjaran tina sasarengan ati dia. Kukituna disim abdi tea titip kamu arek nikah enjing khususna kamu jadi caroge na tenuriah titip karena tenuriah teh apabila ngalakukan kesalahan pasti jalma teh gadu salah. Arek anu sengaja ataupun utus sengaja itong bicarekan wayahna nasehatan ku perkataan-perkataan anu lembut. Sanes lungkul kana tenuriah anu nikahan enjing tapi himpunan atau pepeling pikeun anu paca nikah laksanakeun ku anuntos nikah teh sayangi hargai siling percaya urang kamu jadi pasangan urang, siling sayang urang kamu jadi pasangan urang, siling hormat urang kamu jadi pasangan urang. Titip oge ka kaum laki-laki lamun kaum suami anuntos nikah doang ya. Titip kaum laki-laki teh lamun gaduh pasangan sing dijaga, sing dialus-alus, sing dilembut-lembut karena areku kumaha oge sakuat-kuatna awewe, sateguh-teguhna awewe hate na teh tetep lembut lembek karena hati teh diibaratkan kaca. Al-qalbu kasujaja hate teh diibaratkan kaca. Apabila kaca eta pecah sanajan diendahan ditumbu-tumbu ku lem anu paling mahal sealam dunia tetep aya bekasna. Tegasna apabila laki-laki menyakiti hati perempuan sanajan beberapa kali minta maaf berebu-rebu dimaafkan tapi rasa kecewa na masih aya. Betul. Tah makana titip kanu jadi pameget, titip kanu jadi suami teh kudu dilembutan istri teh. Karena cik pepatah, cik pun guru, kalau kita tidak bisa menjadi pelangi maka jangan mendatangkan badai. Tegas nama lamun urang teu bisa nyieun kabungahan, nyieun kabahagiaan pikeun pasangan urang, ulah sok nyieun luka anu nyesek kana dada. Tah mungkin cekap sakieu sareng sakitu rupina anu tiasa kapihatur, kirang sinareng langkungna nyuhunkeun dihapunten khusus tipun guru umum mati hadirin sadayana. Oge hatur nuhun atas perhatian sinisan dan pelototan komo anu tengah melototan baik. Kalau ada sumur di ladang boleh hadirin numpang mandi, kalau ada hajatan boleh undang saya lagi. Billahil hidayah wa taufiq wa hasbunallahu wa ni'mal rafiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.